panjang kenana. Walasimun ida subunun asila wasalawak wabada nandung tuwila mandatim haya subunti asana badamu manwasol jelwakoknya mahimikir matin subun menggengkama son lazim hati eta nabi di surat aya dalam aksara tumpaliwa yang mau huruf kama sana ko salainun dua jaini watulu akhos delapan jumlah kama sana ko sain dua wajah panjang akhos terus au fisulasil huruf riwujida wal madu wasluhu bahartiun bada tawahu kuluruk anu bangsa tilu madi tengah tanda keimahin mungkitu mukhopakun kulun idalan yudoma apa nana? Manpar pun. Berarti teh ayat musakolun. Ayat nunya nak kitab nate buku nak buku tajwid nak. Beli teh ayat tina kitab nak. Thank you.
Tosela. Kumaha? Ayano. Dina alif nama, dina alif nama, madlajim harap. Dina alif nama, saur kamari, tejanten naon naon. Sabab ari alif mah, te ayah huruf madan. Ari ngaran mate, lamun ayah huruf mad. Ari alif mah teu aya huruf madan. Janten henteu janten naon-naon. Perkawis kaidah mad lazim harfi musaqal ieu ditingali dina bukuna teu aya naon? Teu aya kaidah anu khusus aya oge di dieu mah dina judulna mad lazim harfi musaqal. Pas dina koidah nama ngangge koidah mad lazim harfi wungkul teu aya mustaqolan. Engke wang cobian ditingali dina kitab asalna bilih lepat. Di dieu mah acan aya koidah mad lazim harfi mustaqol. Margi walazimul harfi yu awala suwar wujuduhu wa pisamaninin hasor etamah koidah madlazim harfi satrasna yajma'uha hurufu kam asal nakos wal ainu duwajhaini watulu ahos etamah koidah huruf madlazim harfi. Jadi acan ayat koidah madlazim harfi musaqal nama langsung pindah judul karena madlazim harfi mukhofaf anu koidah nate wa aufi sulasiil hurufi wujida wa madun wastuhu baharfiun bada ieu ge saleresna mah masih kene kaidah mad lazim harfi. Tah ari mad lazim harfi mukhofafna mah anu hanapeunana mukhofaf kullun idza lam yudghama misaluhu nun wal qalam fa'lama. Tah ieu name kaidah mad lazim harfi mukhofaf. Berarti anu can aya teh kaidah mad lazim harfi musaqqal.